Eh, nanti malam minggunya, Ceng. Oh, heeh. Sanu ngaranna, Ceng? Teuing euy, teu salah mah urang. Maneh, terus si Ocen. Mana si Ocen acan datang nih? Teuing nya eta euy, bawa-bawa ka mana nya budak teh? Hei, halo. Hei. Kenaon maneh? Kenunguan maneh, pan maneh teh rona meureunnan. Wah, heueuh nya. Da urang mah ronda ah. Pan urang marek malam mingguan jeung bebeb. Berarti maneh teh marona nya? Alah, bagaya beungeut siga kulub hui gerek malmingan. Keun pae atuh siga kulub hui oge. Da urang mah boga bebeb. Ku tersayang. Bagaya lah. Eh lah, geus lah. Urang marek mamingan lah. We lah, tungguan di pos teh. Kade lila. Wow. Siap. Bebeb, bebeb. Ayah saya tak pimpinan tuan lain. Gas aja. Karena ini Pak, eh teh. Rani aya, bade naon nya? Bade mamingan. Mamingan, mamingan. Di bumi we mamingan anak lah. Ulah liliaran tebih. Ran, ya nu mirarian Ran. Saha ieu ye nu mirarian ye? Ka dieu tuh Ranina. Ran. Eh, Beb, aya naon? Eh, pan enak teh malam mingguan. Ah, malam minggu tapi Rani sieun ku bapak. Pan, pan aya bebeb. Hayu atuh lebet wani mah ka bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lebet calik. Cok calik jang. Di Rani. Nyawa terus dinya. Keresahan ujang teh nyanak putra bapak teh. Putri bapak sanes putra. Mohon putra sang putri teh sami. Oh, nya Pak. Maksudna teh bade dicanak malam mingguan. Mohon Pak. Kieu cek bapak mah sok Rani bade dicanak ngan kedah teh ngawaler pami aya naon-naon. Kersa teu? Kersa Pak. Nah, pimpinan bapak mah kudu daek gawe. Ngechat heula, daek teu? Daek Pak. Sok, chat, bener teu coba hayang nyaho pimpinan teh. Nya Pak. Sok. Chat heula. Aya rek ulin kita ngechat heula. Tos cekap jang. Sok rek arameng mah ngan kade hati-hati. Ka dieu atuh sesalaman heula. Nya Pak. Kapunyotoheun teh. Nuhun Pak. Jung sami-sami. Kade hati-hati nya. Nya Pak. Kade Ran, jaga diri baik-baik. Nya Pak. Maneh mah. Mana motorna? Di motor tak? Nikreuh ka dieu ge. Baik atuh lah. Atuh nya, tang nikreuh. BT nya, Ceng. Aslina euy. Kata mah tiris deui. Tiris ya? Oh, oh. Ayo urang mah henteu da. Eis. Aya teh malam minggu nya. Heeh. Aduh. Si Oceng ka hariman soak aing mah. Aslina euy, beungeut siga kulub hui ge nya. Oh, parah sih teh beungeut lagi. Aslina. Tapi da kieu euy resiko jomblo teh sorangan wae. Mana jomblo? Heeh. Emang mana jomblo kita? Saeutik. Si ah, kehen mah. Oh, keun bae atuh semeriuh. Atuh heueuh bae lah. Geus ah, ayeuna mah urang ka pos lah. Ah, nambur ah. Ayo. Aing mah kulir ah, jomblo. Buru situ heula ah. Sasar pikir malam minggu teh nya euy. Aslina euy. Eh, teh teh teh, mana ngaharepan mana ini sliding tackle? Ah, pura bos. Weh, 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 naon eta, weh, weh, kalem, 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 kalem. Teu euy hang sare. Ngarona, ngarona, ngarona. Duh. Oh, batur ah di pos ge percuma aing mah. Eh ngopi euy. Ngopi. Aduh aing duitna eueuh. Nah, aing jual lah. Ah, tong atuh lebar engke Yang maneh beli kopi Engke maneh jumaahan nih rek kumaha sok? Nyeker. Ah, siapa? Kade nyokot nu batur deui. Saeutik. Ah, saeutik saeutik. Buru beli kopi terus coba gandeng si di Smackdown aing. Aduh, teu boga duit euy. Buru aing ngopi leuleus ieu. Ah, aing mah. Kumaha tuh teu boga duit jual HP gitu. HP mana kali? HP? Heeh. Gopet. Bae ningali coba. Tuh, karek menang meuli kamari. Anjir, siomay itu nya. Siomay, siomay, bakso tahu. Weh, heeh. Kumaha tuh ari geus kieu euy? Nungguan si Ocen lah, pusing aing. Nungguan si Ocen balik malmingan. Heeh, hari mah alus teh ningalinya. Heueuh nya. Bos, bos, aya RT bos, bos. Mana mana? Tuh, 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 kelempang yang hansipna tuh. Karena ronda Jang. Pun Pak RT ganteng. Ganteng Pak. Ganteng ti mana ieu teh sok ngalaledek kitu. Nah ngaronda teh kur duaan ning ka mana nu saurang deui? Huh, nya eta tuh Pak. Si Ocen keur ngabucin. Soak ah. Oh, Nya. Pak, oh, bongot siga kulubuy ge sok-sokan malmingan, Pak. Ih, lujit. Nya, atuh Pak sok mangga calik heula di dia. Urang nongkrong. Bari ngaropi atuh ngaronda teh. Kopina. Biar aku eueuh. Teu acan gajian, Pak. Oh nya atuh geus lah urang rek meuli lah ke. Iya ya. Mana, Pak? Anjay, duitna loba RT teh. Oh, iya, atuh loba pasti. tuh. Bangun-bangun duit kematian eta mah. Lain atuh ieu mah ladang dina RT urang mah. Mau kan Nin? Henteu atuh lah. Iya meuli kopi lah ya, Meuli. anu rek meuli kopi Nya abi we, Pak. Nya mangga. Nya, abi nasi kopi lah nya, Pak. Iya, mangga. Kopi naon, Pak? Naon wae lah. Kapal api we nya. Kopi, heuh, Nya. mangga. Kopi deunan make dibawa. Oh, ieu pan HP urang. Heuh, deunan di dieu. Oh, ah, Heuh, sieun jangan nonton ah. musik-musik atuh. Moal budi. Oh, nya teh. Tah kitu deunan. Ayo, Pak. Ayo mang mangga hati. Lah ngise ieu teh eh. Ngomong-ngomong teh si mana Pak RT? Biasa ieu teh geus jalan-jalan. Jalan-jalan. Heeh, nagihan jelema. Eta saha? Biasa hansip ieu teh. Hansip teh jiga gorboning gitu. Heeh, nya eta da kumaha deui nih. Kumaha teh gorbon? Henteu. Gorila kebon. Tong sok ngaledek, kieu-kieu ge boga jabatan, tah Linmas, kade lin tato. Soak nih anak buah Pak RT mah. Heuh da kumaha deui nih. Arek diganti we nu daekeun. Yang paling udah daekeun itu juga beruang kutub gitu. Sok ngaledek atuh. Aya naon ieu teh? Asa riweuh. Ya, Pak, teu aya kopi nangge, aya ge susu yos, Pak. Oh nya wios. Eh, heula pan eta teh nu RT. Wawanianan mana ieu? Hayang dibunuh. Nya. Pak, nyobaan Pak. Ayo mangga hek. Ngeunah da susu mah. Pak, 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 Pak. Aya awewe geulis, Pak. Wah, mana ieu teh? Tuh duaan tuh, Pak. Oh, Tuh, ayo ya, bos, bos. Ayo duaan. Geulis. Anjing cabe-cabean. Wah, sok kitu maneh mah. Geus. Eh, cewek. Hai guys, lagi pada ngapain? Anjay. Anjir. Jay, wadag teh nikmat. Astagfirullahaladzim. Badag. Mangga calik. Goyo anak. Teh di teh teh. Bios. Oh iya, Ari teteh tes di mana teh? Ini teh setiap hari teh pada gini. Anjay. Anjay, bahasa Indonesia ngerti telur. Henteu nya tah. Oh gak ngerti. Ntar besok ya diajarin. Bapak-bapak sama akang-akang di sini teh lagi pada ngapain? Duh, pakai bahasa Indonesia makan urang tuh bisa pakai bahasa Indonesia teh. Urang ge lulus sekolah nepi ka SD. Geus mamingan rujit. Oh, oh. Nya heueuh atuh da urang mah mampu heuh teh beb. Heeh. Aya sia. Ronda ronda. Oke, siap Pak. Kelah kan Didi nganter kena bebeb. Beb. Akang udah dulu ya. Saya teh mau pulang dulu. Soalnya udah capek banget. Oh iya, hati-hati di jalan ya, Neng. Ya, iya. Rujit. Ya. Ayo, mangga. Ayo mangga mangga. Dadah cantik. Aduh, aduh sia. Berhubung si Ocen geus datang Pak RT, mangga bilih bade uih mah. Oh nya tuh, Bapak bade uih heula tuh nya. Orkes. Hati-hati di jalan, Pak. Oke, siap. Jalan ya, Jang. Mangga, Pak. Jalan ya. Boleh sip, orang balik sip. Sia geus malmingan euy. Kumaha rasana malmingan euy? Eh, sia mah kitu euy ka bibita. Tah kumaha leungeun. Wah, curiganya. Oh. atuh. Wah, bahaya ya si Ocen ya. Geus ah ayeuna mah. Urang sare euy geus subuh tuh. Heeh, urang geus Teu kuat teh duh. Tunu ah, rujit ah. Tiris eh. Aduh.